laku lamat pati-hati sarasta mau ngajengkung oh iya silih titip kenyadi karo masa umat beda kita tua malah tapi keneh ieu teh Kang Kamanura ih tangtos aya kana 5 kilo deui mah urang ngeureuy we Kang oh mangga tapi urang ngareureuhkeun heula capek sumuhun mangga menak mangga say mangga ari nu kumaha saja ya Akang neangan jodoh euy Allah kamu saha ari Akang Juragan Panu oh kitu Akang kan sae sakaliane dewek oge ah sakalian we ulah rek kapilih bejana cenah mamah cici cangkuring ngeurana Rupina anak disaha alah Akang gares sugande ayo ah oh mana Akang baguru anak Kamanura euy oh eta teh aya putri cenah geulis kawanti-wanti kakasihna Kunti oh ayeuna teh di Manura teh Kunti Nalibrata sumuhun Akang teh bade ka ditu ayeuna teh oh nyata sugane atuh jeung sugan heuh ih atuh katenan we tunungan menang jodoh kenging jodoh ulah mudah-mudahan ya tukang naon heula lah urang ngeureuh heula pot sumuhun mangga hade pisan awak montok di canak lelempangan teh Pak odok sae teh lumayan teh ngaluarkeun karinget ubar kolesterol eta teh ulah bosong teuing ngewa turunkeun salira teh turun ke Ya. 10 kilo mama calik heula kasep calik heula mangga cari cenah jaya Komodo ugok kitu si eta mah kalau teh kawas ka baba di bawah apruk-aprukan teh kalah namahan dagingna teh kalau bikin nyemplung derek-rog kalah beuki bergud derek-rog salirana teh jeung eta meuni eueuh nu teu beuki dituangeun teh segala digares daya nu suga aja mah wilujeng wayah kieu ayi ah awi lu jeung payah kieu kembali akan nuhun ah kumaha Kang Damang saperti kemarin tuh terima kasih bade ka Manura ieu teh yi oh Akang teh sumuhun jajab Juragan Panu oh sumuhun maksad kitu maksudna mah itu ngalaksanakeun kapalai rakana olah naoyong naon Raden Dastarata sumuhun nya ge socana teu ningali da puguh kitu we geuning da tos beger meureun ada normal Ya. dan Akang teh hiji mangsa dewek oge kungsi di galentoran oh gitu disangki naon Akang teh teuing atuh disangka manuhara juga naon mun calengok kemarukana dewek teh manohara meureun oh padahal manukwari mereka nya alah cing aya dina kakiatan kulan di perjalanan da tebih keneh teh lalampahan teh ye Say. doana we dawala sumuhun emut karama na kapungkurnya Pak urang heueuh jang Kandena. meni nyeples nih mah Juragan Abiasa kerenyang sara baheula urang asruk-asrukan Juragan Parasara eyangna sumuhun kandenan bulan oh bener ya euy siling mah apa katurunan-turunan teh kaparoho deui teh cara das eta panjang kuat keneh memorina panjang kena emutan Akang nya memori 23 teh cing apa keneh ramana Juragan Abiasa ke apan Palasara air ramana Palasara teh Palasari ta anak Palasari teh deui kolot hampura lanan cara rangkeul ya
Kalau ke lempangan jauh. daing teh pamidangan goblok. Ieu leungeun nu kacida cangkel mah belah kede. Okor mancing. Coba Pepel sing tarik. Bodoh banget. Ala jadi sorangan. Inti. Pinter gitu. Ngapalin ka anak. Oh, waduh. Kumamun karena jantung teteh. Mal teueul teh. Isi. Dunungan. Ulah tukang teueul na ieu mah. Pasti babeh teneungeul. Waduh. Eta galak we. Itu mah teu galak kalurah, galak. Mantap jadi gitu. Dikit. Eta kudu dijenggut. Getek, lain getek. Getek, aduh. Liang jeri di kono. Jiwaan dari kana getek. Nyalakeun wa bener. Teuing eueuh kasieun kokolot teh sia mah. Eueuh kasieun. nepi ka teu dihormat ieu aing. Dunungan nepi ka teu diajen. Keun ka dewek eta dunungan eta teh pangeran putra raja Nepi ka teu diajen. cocongik sia. Tong dibawa deui kana. Teuing baung teh sia teh dileuwih ti Ieu deui eueuh pamawana pisan sia. Salah saurang carek atuh. Karuana jeung si peleduk. Liwar Naker pisan sia. liwar teu leuwih ti dorokdo. Naon sia teh? Naon. Noe sia teh ka aing sing dibentar guludug teuing. Anak pirakun nepi tuh. Jauh-jauh Namoan nepi. curig sia. Kasieun geus teu hormat. Sing boga pikiran urang teh da geus gede. Eta teh kolot, Kalau hormat. hormat. Hormateun. Sarwana sekan sia. Panuju sia. Tah gitu gini. Jol ka uing itu pugu-pugu. Kudu urang mah cicing. Namoan teh tukang teh. Suka tiga ngaliuk. Setan. Jadi kali ya. Ini kasihan nyika.
waktu di bandara bodoh di saksara demen Kuma papa yunganan sangkan ulah kumaha nulunganana sangkan ulah kaedana kikintiran di pikiran kikintiran dina balik sarang sapedang sisiniran kirang sae Ayo dileret cici. sakonapan Aya kasieun ayo kasopono dileret. kasopanjang yang muka jalan sono monok sono nganjang sono pakepan di jalan Ayo dileret mah aya ka era. sopono kasopanjang songaruyong ka jalan najan sono najan hemang kapan di jalan lain-lain daun awi Keun adepen cerobong. Ai ka era pada aya. lain-lain bagja diri baga demen di bageran kuma papa yunganan sangkan ulah kauganan kumaha nulungonono sangkan ulah kaedan nah ngedek Naon wa? Sia. Jadi kebawakeun aing. Murukan terawas betul. Atuh ieu teh mun disarua. Eta ku sarua. Alah punten nengeran. eta kusarwaan Ada hiburan wa kita. Alah ampun. Teh kabawakeun ku akang. kuma papa yunganan kumaha Boga ka era ikut dunungan. sangkan ulah kaedan kasopono Aya kasieun. kasopanjang yang sono mono sono nganjang Aya ka era. lain-lain Sugan teh kapo. daun awi kabung kaulah lain-lain bagja diri wah Mahamah yeuh payunganana sangkan ulah kumaha nulungonono Oko era tapi nyumput. Alah. Nah, baung dia kan. Da katinggal salira teh baeud wae atuh. Ieu. aingana Alah. Kita ngahibur. Tengah-tengah hibur agaknya. Sana yang seuri kaula mah. Serius. Lah, Ibadana yang sirina kalah yang dahar ai teh keureuy makanya sorangan. diberi kesempatan Kan sarangan ayo. Ada sarangan mah bisa ya deh. Iya. Kasih jawala gitu kaula deui ya. Oh jangan gua kan. Eh. Kawul dua gong sewa mainnya. rasa batin kudu di kudu ingat denongan
Menerang mangika nyerita dipake cekat jauh kalayan akang na badengin bebenang Gus kasadaya nu aya di RRI Bandung oke katon jabar kapan guru datang jangan Menerang panggikan nyeri Iru pulang kiri dong jangan Paulis Rono Komo dengan hayang Kapuji Hayang kapuji oke Orang sing ageng tumampi Sate babenung Gusti Orang sing ageng tumampi Sate babenung Gusti sakoong sewang makanya Pak Guru Lukman. yang koloyong Kalau nggak nganyar, wah ngalametkeun radayana. Bangdina Paji Sidik tetep dina tahan nona. Sekarang kalakuan duh bang kulare sakamakama. sing kayak gawakan duh Mon salah silih ome duh halo Wahia duh kagorengan so Kumaha sakali Pak Haji Agus sakali Yoba? sewa Mon susah silih tolongan Kumaha Kang Dadang Mon Baja? susah silih tolongan enak oh wow Ulakre Baledo ka itu. ai baledo ku jambuan teh Jauh teuing baledo teh. ai baledo teh tepi Baledo ka ditu. dah mau nyalahkeun si lain kana masih ieu we. Da calling si teh sok hendek-hendek teh daek si teh. Beda kecap-kecapnya. Apan ieu teh dina raraga rek muka lamaran anu anyar tahun 2010. Hargaan aing teh Hilang bara dihargakeun. Bapak Kepala RRI Bandung teh ieu teh ngahaja ngayakeun hiburan ge di luar terbuka pan biasana ila radio ke RRI memayar ini mah henteu bebas Kepala RRI ngajen sia kana Senin hari silasi sorangan ini ayang Disbudpar Provinsi Jawa Barat atau cenah Ketua Pepadi Jawa Barat Pacacak suaranya. Pacacak suara pikir ku si lain can para pendukung can para pendukung sesepuh ti mana ti meuni Pak Haji Sidik oge eta teh damang ngeureuh can pada dak nesir Bandung teh deuleu kota seni dan budaya betul tiba heula keneh dewek cocorowokan ari martabat hiji bangsa teh pan bisa diukur tina budayana mun budaya geus awut-awutan ruksak bangsana
sorangan teh. Yang ngeunah sorangan saya teh teu ngajen pisan Apok Di kolingan teteh tadi kieu Kukang guru Anang teteh. dikit cepan teh. Heeh. sidik di dieu teh Padadang Nasir Tuh, Calon Bupati Bandung. calon Bupati Bandung nya Eta teh dukung guruna. can pada di Rukada. Deni Rukada Padeni oh Padadang Supriyatna kabeh secara rumping ka dieu aya wartosna bade ngawilujengkeun dina tahun 2010 ieu sok mukakeun labaran anu anyar nyacas bodas tulisan ku amal-amal anu hade ieu mah kadon dirorocet deui situ Anu di Rorocet deui. Di Cianjur Pamardiano aya. keur mah 2008 teh rocet deui Oh bener. Areng enggu ledengean. rocet kunaon pasea cak-cak jeung kadal Disaksian ku buaya. Ai bogo olohok. buaya we olohok Olohok nempo. Ai lodok ke nararabeun. Lono kalah aja taretana ngangge jaipongan. oh ku kitu teh mah da can bencana alam grepek datang hujan banjir halodo loba nu kahuruan bencana Wabah jeung musibah eureuna. fitnah di mana-mana Bener. hah tapi da leutik keneh bencana alam mah leutik kumaha jadi loba nu korban leutik keneh bisa diubaran ku duit bencana alam mah ai kitu anu leuwih rujan mah tah bencana akhlak Walah. Bencana iman. naon piubareunana sok Kemana obat dicari? Kita bencana. nagara nepi ka kieu teh kuayana bencana akhlak Bener. sabab pangeran moal pati-pati nurunkeun hiji ajab ka eta nagara lamun baraleg hirupna Lamun Bencana hariman. kacida teuing tamakan. Barokan teh. nu matak urang pingkeun lamun milih teh kudu ka ahlina Ka ahli. sabab lamun nitah lain ka lain ahli tunggu karuksakanana geuning ruksak Tuh. meureun mana kitu ge lain ahlina ieu teh Saur papola. jeung lamun urang dek ngajadikeun pamingpin teh ulah pamingpin anu borangan Sieunan. naon sieun ku pocong lain sieun ku jurig lain sieun naon sieun teu dahar sieun teu beunghar sieun teu loba imah sieun teu lega sawah tina loba ka sieun eta yakin kaituna bakal tega ngahalalkeun kana sagarupa cara duit rakyat duit negara dileg-leg katalangesana kaituna Bener. ye sia teh ngomong teh ka mana karep pokal teh mentong hareup teuing bisi anu kasinggung entong borok kasinggung nepi ka TBC ge lain urusan aing Benar, Kak. Bener. tah eta euy bebarengan jeung si Dawala teh aing sieun kabawakeun Para laur. Loba kong kalingkong pamimpin malah. pek pikir ku aka aya hak urang mah ngomong kitu nya teh ulah pokal teuing boleh pokal mah asa ulah ngayakeun tindakan anu anarkis oh iya mah rajieun demo geuningan di buruhan bari teh nyaho di naon-naon apan aya PT demo tah mah Aya. nya palsu tah mah pek dek pokal oge tapi anu demokratis Pancasilais abeh dilindungi ku undang-undang Eta. Anu ngajalur mah. lain ngenek-ngenek pagar nepi ka hancur ulah ngaruksak sabab naon ayat pangeran mere beja ti Rasul ongkoh yen Allah tersepeun ka jelema anu nyieun karuksakan di luhur bumi Itu geuning. teuing atuh lamun gitu mah Dadak pajak. Lampak beledug aya naon teh. ieu mah dina Facebook oge ngomong ka mana karep foto-foto porno ditemongkeun mana adat ketimuran teh mana reformasi hukum teu bener supremasi hukum pek pikir ku aka tak ayeuna ti tahun 2010 mah yuk urang tulisan ku amal-amal anu hade Gitu.
ulah dirorocen Ulah. sama anu goreng. ulah rek patongong-tongong ulah rek pakia-kia urang sabeungkeutan babarengan berdiri sama tinggi duduk sama renah tinggali sapu lamun papisahan mah da moal bisa dipake beberes kitu ieu mah karah ngararaceleng papisah ka mana we karep teuing sewang-sewangan naon maksudna sih teh heuh eta bieu akibat kitu teh naon akana atuh sanajan eta ge ajen panayagan teh Pada yagan teh. hade ku omong goreng ku omong eta sifat urang pake Tampolan. nah sia teh tina politik kana yaga Tampolan. apan sagala rupa ge tinu leutik heula Kejadian teh ti leutik. ulah nyapirakeun nu leutik da geuning nu gede oge aya pangabutuh mah datang ring ka nu leutik dibelaan apruk-aprukan ka kampung-kampung jeung ngadak-ngadak amis budi Biar budi. balalager di ngadak-ngadak berehan Merehan. heeh baligo we pagede-gede ai geus gek mah dina kursi kadon culang cileung ngenengan palingeun heeh Tapi ka dibudayakeun kitu teh. Naon Hah? jeung montong eta teuing sia lalawora teuing teh ngomong teh ante lalawora nu lalawora mah kalong hesna ngegantung benar teh teh. hayang ditewak sia mah meungpeung lineuk sok tewak aing leuheung sia ditewak mah kumaha lamun aya nu maehan tong ngarepotkeun da teh dipaehan ku si laing oge bakal modar aing mah muni malik-malikeun sia teh Aing teh jangan dulu bener mah teu sieun gitu. hese ngomong jeung sia mah Mung elehnya. ulah sumuhun dawuh hirup mah Bener. teh maungkeun kasunaan urang ieu urang Sunda mah lain sumuhun dawuh mangga we ti payun tak ulah kitu urang Sunda mah kumaha haling ku aing ta eta urang Sunda haling teu sanggup mah ku aing sia teh ka mana karep haling sia kowek haling ya eta si goblok ka mana we karep ngomong teh Ada kesalahan mere obah. nya Jeung sunat salawat ya. no kowek teh bangkong bancet kowek gitu ning disadak kowek kowek Koe. Atawa berwek. ada sah juga bancet teh aka aduh ampun aing Peureum. sing sauyunan gerasa Sing sabeungkeutan. sabeungkeutan ciptakeun daerah anu kondusif lamun urang di lemur cing ati-ati ayeuna aya teroris kitu geuning lamun aya jelema di kampung nu ngontrak imah bari mung wawuh jeung batur sok kedatangan wae semah wajib dicuriga ulah ku urang ditindakna laporkeun ka nu berwajib Aya nu wajib. nya apa teroris apa teuing nu rek newak teroris tah bisa da innalillahi wa inna ilaihi raji'un lain eta mah polisi ngaliwat Kontrol. Patroli. Amulan. Innalillahi we. Amulan deuk dicet. apa teh teroris apa naon wayah kieu geuresik init Kalembang wayah kieu teh teroris di ditu teh tariris atuh nu kitu mah alah ai tariris mah geunah laguna ku pemaci cicang gurileung dah naon cecep deudeuh daun hiris atuh teh mah jauh-jauh pek pikir
orang luar negeri geringai datang ke orang tetu teroris di mana turis sama jauh-jauh atuh di pikiran teh turis mah anu diselapkeun dina tonggong keris abang turunan beki jauh kemana karep we keris mah beki jauh ai keris mah norok-nok beungeut teh kuris sama ai kuris mah urang teh diwajibkeun pisan kuris ka nu Maha Agung syukur lain kuris jauh biasa beki jauh jauh ieu mah jelema asa ku kabina-bina teuing hirupna teh saya mah tereureureuh carekeun teh beki bau teh alah ampun mere mandi mere jolita naon teh naon kan pihujaneun si teh pada teh Natal oh nya bener kamari teh kamarin ngaguruh kitunya banjir teh teh ngamun sora roti sora naon pika keungeun atuh ki sada naon teh air bah saya sora roti di cai una jaya di darat jaya una nu calik di sirah cai sang ratu mut putih bumi menga banyu mingkem nah teh segala arti singlar kayaknya bet balalager jurig di dieu hei woi naon teh ya cek ayo ge daguan euy saha ada apa sih maa saha sora tukang kredit nepi kaki itu eta sora mun eueuh piduiteun apa sih eueuh wibawaan belegug apa sih maa kana pi artiseun dengekeun sya hayang teh pegat ke genggerongna duli genggerong aing udah kaget euy gimana adio itu dah wibawa ngaranna wibawaan teh kusora we bumbu naon naon teh tadi sada tong cekcok udah kaget ya kadieu atuh leret menurang mah rek diuk teh leret nyar biji akal boa-boa cing paruringkah bulu-pulu aya naon po lah aya naon cawes agan mah di dinya we antosan dinya yang urusan akang ya mah sing hareupan gua bilah aya naon mah bilih aya siku si ulu-ulu gelagak kencana maung ya ngamung maung naon maung di mana sing maung Bandung keokan wae ah acan keok sote sakenana karek babak pertama da panjang kene atuh panjang kene ieu mah da jelema teh hayang meunang terus ya heueuh atuh ke 5 tahun deui ge juara beres ah eta mah leuwih nyeri teh euy